Rek ditinggalkeun deui ku salaki usaha. Mudah-mudahan we bebenangannya di lembur batur teh. Lain ku nanaon, beas geus saat. Eueuh kolentrang-kolentrang tinggal beunyeurna we hungkul. Pak, kadenya di tempat gawe teh ulah milaweung. Moal atuh mah, moal malaweng, bapak mah selalu kontrasepsi. Kontrasepsi? Nah, mama teh apa kontrasepsi? Fokus, kontrasepsi itu fokus. Konsentrasi, lain kontrasepsi. Aduh bener poho mah. Kontrasepsi mah lain sok diasupkeun kana momok mah. Pokoknya ingetnya bapak kudu kontrasepsi. Konsentrasi, ulah malaweung, kudu fokus kana gawean. Moal atuh mah. Tenang we mah. Ulah hariwang, bapak mah moal kanu lain-lain, enggak ada yang lain pokoknya mah. Bisi we bapak culang cileung teu fokus, kalah fokus kanu randa lain tukang jaga warung. Moal atuh mah. Cinta bapak mah buat mama seorang. Bapak emang the best. Iya dong. Nyang geus atuh mah. Bapak ini telanya. Kade di imah ulah kulayaban. Moal. Suntangan. Saya tibalik goblok aing. Oh, repot. Ayo mah, assalamualaikum. Waalaikumsalam. I love you. Hati-hati cinta. Iya dong. Cinta-cinta. Tunggu tanggal mainnya. Oh, gitu. Tunggunya apa teh? Ngare. Tah, iya imah mangsa aing selanjutnya teh dibabad sia kabeh ku aing. Alah sia, geus jam 4 kalah kasarean jam acan beberes teh. Duh, si bapak keburu balik. Anjing, nu bogana ge euy hudang deui. Ah, sakali orang ebol ku aing mah sia pugu salakina anjing. Sempetan. Gandeng sia, aing nyaho teh rampok. Ku aing sia rek diebol sia. Cicing. Halo guys, buat kalian yang suka nonton video di aplikasi, saya ada rekomendasi sebuah aplikasi nonton video terbaru, yaitu Panigo. Panigo adalah sebuah aplikasi nonton video populer gratis dan aplikasi video yang selamanya tidak akan berbayar. Panigo juga mengumpulkan puluhan ribu sumber hiburan populer seperti film, drama, musik, tarian Korea, dan masih banyak lagi. Dan kualitas nonton video di Panigo sangatlah jernih serta ada subtitlenya juga loh. Jadikan pengalaman nonton kalian yang sangat berkesan dan pastinya tetap lancar. Unduh langsung aplikasi Panigo dan dapatkan 1 juta koin. Bahkan saat kalian menonton video, koinnya akan terus bertambah. Sekarang sudah ada 100.000 pengguna berhasil tarik tunai di aplikasi Panigo. Panigo menyediakan film terlaris dan mengikuti tren sekarang di berbagai negara. Dan ada banyak jenis konten videonya, ada action, horror, komedi, cinta, olahraga, variety show, dan masih banyak lagi. Dan kalau kalian punya idola, apalagi idola Korea, kalian bisa melihat drama mereka dan kalian bisa menyaksikan idola yang kalian suka. Selain menonton video gratis, sambil nonton video, kalian juga akan menghasilkan uang dan mendapatkan koin sambil nonton video. Saat ini sudah ada 100.000 pengguna telah berhasil menukarkan koin, dan bahkan ada salah satu yang berhasil menukarkan koinnya sebesar 100.000. Yuk langsung aja kita unduh aplikasi Panigo di link yang ada di description box di bawah ini. Dan jangan lupa undang teman kalian karena satu undangan kalian akan mendapatkan Rp4.500 dan pulsa HP akan langsung di top up ke akun kalian secara real time. Kemana sih? Kemana cicing? Assalamualaikum, Ma. Anjing, salaki goblok datang. Anjing. Mana teh? Aya naon, Mah? Mama aya naon, Mah? Aya rampok. Aduh, aing mah euy. Naon wae nu dibawa, Mah? Aing mamah teh kurang naon? TV kumaha TV? Aman. Kulkas. Aman. Aduh, berangkas hutang kumaha? Aman. Tuh, alhamdulillah aman. Tuh, siap ku aing udag sia. Pasti kan jauh di dieu atau di tukang ku aing. Poho anjing. Bade tumaros. Nembe ya rampok teh nya. Rampok, luka teh ninggalnya. Nu raras ah. Muhun. Nu raras ninggal teu. Luka ah, tapi tadi mah ada aya nu ngalangkung ka dieu. Oh, tah tah tah. Kumaha dedegana? Tah dedegana teh siga abdi kieu ye. Tuh siga kieu teh teh. Oh, jadi sia rampokna teh. Milu sia. Aduh. Ayo. Ampun ah. Sekali ewang aing tungtun teu sia teh. Nya. Goblok. Kela. Ayo. Tapi awan sisanya. Wah, sok kalem. Aduh. Tuh kan naik ah. Tah. Ieu lain rampokna mah. Si anjing nurus tunjuk goblok. Hayang disiksa ku aing sia teh. Nambet montong sagala sia teh. Aing jangan bocah, tentu aing tuluy. Si anjing. Wah, anjing mama. Ya. Tega. Penonton tulungan, juga aing diebol.